Gusti wae teh. Maka jorojoy wae aya hayang tobat ari geus migawe dosa. Maka cek dia lamun urang keur getol ibadah teh urang pasti leuwih ngabutuhkeun ka Gusti Allah. Sabab naon? Sabab tadi teh sok kaentepan ku sifat-sifat setan. Tapi nalika urang doraka, urang sok langsung tobat ka Gusti. Lajeng. Asitru ala kismaini, sitrin anil maksiati wa sitrin fiha. Fal amatu yatlubuna minallahi ta'ala asitra fiha khasyata sukuti martabatihim indal khalqi. Wal khasatu yatlubuna minallahi sitra anha khasyata sukutihim min nazril malikil haq. Tutup Allah itu terbagi dua, yaitu tutup dari melakukan maksiat dan tutup dalam maksiat. Orang awam meminta kepada Allah agar ditutupi dalam berbuat maksiat karena khawatir jatuh kedudukannya dalam pandangan manusia. Namun orang khawas atau orang khusus meminta kepada Allah agar ditutupi dari berbuat maksiat karena khawatir jatuh kedudukannya dalam pandangan sang penguasa atau Allah. Pahaminya dua kata. Pertama ada satrun anil maksiat, ada satrun fiha atau satrun fi maksiat. Jadi ayat satrun anil maksiat hayang dijauhkeun, hayang ditutupan tina maksiat ka Gusti. Jeung satrun fil maksiat hayang ditutupan nalika panpi eta dorpiah ngawadahan. Ari anil maksiat mah memang hayang ditutupan teh tina sagala penyebab nu bisa nimbulkeun maksiat. Jadi geus aya ancang-ancangna, Pak. Ieu na. Oh benar. Karena geus dibulat-belit atuh. Diulangi lagi, Pak. Di situ ada, pahami dulu, ada satrun anil maksiat, ada satrun fil maksiat. Ada an, ada fi. An mah mujawajah, fi madhon fiya. Ai satrun anil maksiat mah urang teh menta pertolongan Allah, menta tutup Allah tina sakabeh perkara nu nyebabkeun maksiat. Jadi geus acang-ancang. Pona tidak sakabeh asbab nu bisa nimbulkeun urang jadi doraka ka Gusti teh, urang hayang ditolongan ku Gusti, ditulungan ku Gusti. Tapi satrun pihak mah urang teh geus naon, Pak? Geus migawe dosa. Geus dar dosana. Ngeun ku sabab sieun kanyahoanku makhluk menta satarna Gusti Allah, hayang ditutupi aib urang ku Gusti Allah. Jadi ari an mah memeh der. Berarti tina segala penyebab timbulna maksiat geus hayang dihalangan, disatar ku Gusti. Tapi lamun pihak mah geus der migawena. Maka cek di dieu tingali. Udara digancangkeun naon margina apa? Kalina teh dinten Salasanya. Enjing terbo berarti terakhir. Jadi enjing terakhir berarti abdi mah ka bagian hancang aosna ayeuna hungkul terakhir. Sababna jadwalna kan dirobi aya Ramadan mah. Ari biasana geuning di luar Ramadan mah manakib teh wengi tiwit magrib dugi karengse. Aya dina Ramadan mah manakib teh ba'da asar, rangkaian manakib teh. Oh, ada di luar Ramadan makan ziarah non ziarah kubro teh ba'da asar. Tah ari enjing mah
ziarah kubur teh berarti bada duhur. Sabab bada asarna mana? Rangkaian ziarah kubur teh sekaligus penutupan kitab Al-Hikam. Kita sebadereng se. Sedangkan dia masih 30 tadi teh 30 hiji sadayana 50 genep. Masih 30 genep deui katanya. 20 genep. Tinggal 20 genep deui. Jadi kudu ada dideg-degkeun. Dibelikan deui, Pak. Jadi ayat satrun anillah anil maksiat, ayat satrun fil maksiat. Tutup tina perkara menyebabkeun kana maksiat. Jadi hayang dibentengi ku Gusti tina sabab-sababna ge. Aya deui satrun satrun fil maksiat. Urang teh anu kitu teh. Pan ari nanti Pak. Orang teh lah. Lihat tuh. Penutup terbagi dua, penutup dari maksiat dan penutup dalam maksiat tuh. Ada dari, ada dalam. Ai dari ngeus atau encan? Encan maksiatna. Oh, maksiatna encan. Ari dalam maksiat berarti maksiatna eukeun. Orang awam memohon penutup dari Allah dari kemaksiatan. Karena takut harga diri mereka jatuh di hadapan makhluk. Jadi erana ku makhluk kungkul. Sedangkan orang khusus, wasil khusus atau wasil khusus memohon penutup kepada Allah dari maksiat karena takut jatuh harga diri mereka dalam pandangan Allah Subhanahu wa taala. Pak, urang mah kieu. Lamun misalkan urang dibere harta, dibere kakayaan ku Gusti, ditarima moal ku urang. Ditarima. Tarima wae ku urang. Anu padahal harta teh Pak, keleluasaan kekayaan yang kita terima itu bisa teu jadi sabab maksiat. Bisa teu? Bisa. Lamun urang dibere harta, dibere kekayaan ku Gusti, der urang teu bisa nyukurana. Nah, berarti eta harta teh jadi sebab urang teu daek syukur ka Gusti. Sedangkan ari teu daek syukur ka Gusti teh berarti kupur nikmat. Sedangkan ari kupur nikmat teh berarti dosa alias maksiat. Tah, Pak. Ari jelema khawas mah komodei khawasul khawas mah lamun diperkirakeun ieu harta teh matak nimbulkeun dosa geus hayang harta ge kitu. Nah, sabab ayana harta ayana kakayaan teh bisa nimbulkeun urang teu daek syukur kupur nikmat. Ai kupur nikmat teh hukumna dosa berarti maksiat. Ai urang mah kieu Pak. Gusti, gawe sok bere harta abdi, bere kakayaan. Oh, urang mah teu ningali akhirna Pak. Da urang mah engke lamun hayang dibere harta, urang hayang dibere kakayaan. Sabab urang teu ningali nah eta harta terjadi sabab kana ti kocek pelakna urang atawa moal. Tapi urang mah Pak di mana-mana. Jadi urang mah hartana mah tong dihalangan ye. Hartana mah ulah dihalangan. Sabab urang teh butuh kana harta, butuh kakayaan. Tapi Gusti, ye di mana-mana kaula kupur nikmat. Berarti lamun urang geus kupur nikmat geus dosa can? Geus dosa can? Geus eukeur atawa geus tak urang mah hayang ditutupna teh ti dinya. Teu arti keneh kieu Pak. Salageun nudu bilang kan geuning-geuningan wala taqrabuz zina. Ai jelema khawas mah Pak tina sakabeh perkara nu bisa nimbulkeun zina ge naon Pak hayang dihalangan. Jelema model pantal urang kieu mah Pak tuh
hayang dihalangan ku Gusti teh, disembunyikan aib urang ku Gusti teh di mana-mana ti kocep lat. Jadi geus derjinana urang kakarak, aduh Gusti ieu kumaha sedangkan urang teh misalkan anggota dewan legislatif. Tuh sedangkan urang teh misalkan tadi ngalakukeun kitu asusila. Maka minta ka Gusti, Gusti mudah-mudahan ieu dosa kaula teh teu kanyahoan kumah lu. Teu kanyahoan ku dewan kehormatan. Naon sababna? Lamun kanyahoan berarti kaula dipecat kitu. Urang mah kitu, Pak. Udah ulang masih resep kene paningan nu seksi-seksi teh. Itu penyebab kana jina. Tah, ari model pantal urang mah Pak, jadi hayang ditutupan ketika kita sudah melaksanakan dosa atau sedang melaksanakan dosa, kakarak butuh satana suturna atau satrullah tutup au supaya aib urang nu kurang geus dilaksanakeun teh ditutupi ku Gusti. Tujuanana lain sabab era ku Gusti, tapi sabab era kumaha? Itu urang mah. Tapi ai jelema hoas mah lain kitu, Pak. Nu ditingalina lain makhluk. Tapi nu ditingalina Gusti Allah. Maka menta tutupna ge lain fil maksiat. Lain nalika geus ngalaksanakeun dosa atawa eukeur ngalaksanakeun dosa, tapi anil maksiat. Tina perkara nu bisa nimbulkeun maksiat dorakana ge geus hayang dibates ditutup ku Gusti Allah. Lajeng Man akromaka innama akroma fika jamila sitrihi falhamdu liman sataroka laisal hamdu liman akromaka wasyakaroka. Siapa yang memuliakanmu, maka sebenarnya memuliakan indahnya penutup yang Allah selipkan pada dirimu. Karena itu, pujian bagi Allah yang menutupimu, bukan bagi orang yang telah memuliakan dan berterima kasih kepadamu. Pernahkah ada orang yang memuliakan kita? Kalau kita dimuliakan orang lain, sebenarnya yang sedang mereka muliakan adalah bukan kitanya, tapi kehebatan penutup dari Allah. Karena sesungguhnya kita itu serba kekurangan. Namun karena kekurangan kita ditutupi oleh Allah dari pandangan orang lain, maka mereka memuliakan dan menghormati kita. Oleh karena itu, pujilah zat yang menutupi kekurangan kita tersebut, bukan hanya memuji orang yang menghormati kita. Man akramaka innama akrama fika jamila satrihi. Siapa yang memuliakanmu maka sebenarnya memuliakan keindahan penutupnya. Walhamduliman sataraka laisal hamduliman akramak wa satarok. Maka segala puji bagi Allah yang menutupimu, pujian bukanlah bagi orang yang memuliakanmu dan berterima kasih kepadamu. Pak, geuning al insanu mahalul khotawan nisyan. Jelema mah tempatna poho jeung kasalahan. Jadi eueuh nu sampurna. Nah geuning sok rajin aya jelema nu hormat ka urang, nu ngamulyakeun ka urang. Nah urang teh mulya atawa henteu? Henteu, Pak. Urang teh teu mulya. Urang mah ngan angkatna ge ngan saukur hamba atuh abdu naon mulyana, Pak. Dina ngaranna ge. Tuh, berarti urang teh hina. Naon atuh sok rajin aya batur nu ngahormat ka urang misalkeun sasalaman tepi ka suntangan, tepi ka diciuman. Pantes salah satu takdim meureun. Ngamulyakeun ka urang. Lain berarti mulia, Pak, tapi kagorengan urang. Tuh, keur ditutupan ku Gusti Allah. Jadi ketika ada orang yang sedang menghormati kita,
Ketika ada orang yang sedang memuliakan kita, bukan berarti kita mulia terhormat secara mutlak. Ngenaon atuh make kamu bisa ngamuliakeun? Sabab Allah nutupan kana aib urang, sehingga aib urang teu kanyahoan ku jelema nu ngamuliakeun ka urang. Berarti ketika kita ada yang memuliakan, hakikatnya bukan kita yang mulia, tapi Allah menutupi aib kita dari orang yang memuliakan kepada kita, sehingga orang yang memuliakan kepada kita teu nyaho bahwa urang teh jelema dalam dibocetlakeun ku Gusti mah Pak. Beren sia jelema bakal apal kana hinana urang. Kira-kira daek dihormat moal, daek deui ngamuliakeun moal. Tah ku sabab nu sabenerna mah hakikat nama nu maha mulia teh nyaeta dat Allah anu nutupan kana gorengna urang, maka palhamdu liman sataroka, maka puji teh ulah kieu si ama bager kasep soleh getor jemaah alhamdulillah. Masih kadi aku pamuji teh milik urang. Mata geuning ku pangarsawa beda langgamna Pak. Kudu dibedakeun nalika urang geus pasaran hikam mah nalika dipuji ku batu teh ulang alhamdulillah mah. Tong kitu, tapi ku mah ngomongna alhamdulillah. Bahwa puji mah lain milik kaula anu hina. Oh, da kaula mah hina ngeun ku sabab aibna ditutupan ku Gusti Allah, maneh henteu apal sehingga maneh daek ngamuliakeun. Berarti nu mulya saha? Man sataroka. Nu mulya mah nyaeta dat Allah nu nutupan aib urang. Maka ketika dipuji ucapkeun alhamdulillah. Jadi puji teh milik Allah, sabab Allah nu nutupan kana aib urang ti batur, sehingga batur ngamuliakeun ka laisal hamdu liman akramak wa sakarok. Laisa teh kabuktosan naon alhamdu pamuji teh eta liman akramak ka jelema anu ngamuliakeun urang. Dalam artian begini Pak, bukan berarti kita tidak usah berterima kasih ka batur. Harus berterima kasih. On sababna sing sajelema syukur ka jelema maka sarua jeung syukur ka Gusti Allah. Tapi ketika dipuji ulah kepika irung bekah ngapung Pak nepak da batur muji ka urang teh lain ku sabab alus urang, lain ku sabab urang teh hebat, lain ku sabab urang teh ahli ibadah, lain tapi ku sabab aib urang ditutupan ku Gusti Allah, sehingga eta batur teh jelema teh teu apal kana gorengna urang, sehingga jelema eta ngamuliakeun ka urang. Berarti nu mulyana hakikatna nyaeta dat anu nutupan aib urang, sedangkan dat anu nutupan aib urang teh nyaeta Gusti Allah. Maka syukur teh dibikeunna dilimpahkeunana ka Gusti Allah, maka alhamdulillah. Lajeng ma sahabaka illa man sahabaka wa huwa bi aibika alimun wa laisa zalika illa maulakal karim. Tidak ada teman sejati kecuali seseorang yang menemanimu adalah orang yang tahu tentang aibmu. Namun orang yang seperti itu tidak akan pernah ada kecuali Tuhanmu yang pemurah. Sebaik-baik teman adalah orang yang mengetahui kekurangan-kekurangan kita, tapi tetap mau berteman dengan kita, tidak malah menjauh. Dan yang mempunyai karakter seperti itu hanyalah Tuhan kita. Dia yang menciptakan kita, Dia pula yang memperhatikan kita setiap saat. Perhatiannya tidak pernah luput sedetik pun. Maka tentulah Dia tahu semua kekurangan kita. Tapi walaupun begitu, Dia tak pernah meninggalkan kita. ma soibaka illa man soibaka wa huwa bi'aibika alimun
walaisa dalika illa maulakal karim. Tidak ada teman sejatimu kecuali seorang yang menemanimu, adalah orang yang tahu tentang aibmu. Namun orang yang seperti itu tidak akan pernah ada kecuali Allah yang Maha Pemu. Ada satu ungkapan peribahasa, dengan kesuksesan kita tidak akan tahu mana teman kita, mana sahabat kita, mana musuh kita. Tapi dengan keterpurukan kita akan tahu siapa sahabat sejati kita. Kumaha cenah? Dengan kesuksesan kita tidak akan tahu mana sahabat sejati kita, mana musuh kita. Tapi dengan keterpurukan kita akan tahu siapa sahabat sejati kita. Naon sababna tadi ku sukses urang moal apal mana sahabat sejati urang? Sabab salah sahiji watak jelema manaon Pak? Penjilat. Tuh, urang menang sukses mapan nu deg-dengen oke ngaku dulur, dah hayang di bere. Tapi lamun urang keretepu dengan adanya keterpurukan kepada kita akan tahu mana sahabat sejati kita. Karena sahabat sejati kita tidak akan adanya tidak selalu saat kita bahagia, saat senang. Justru dia akan hadir saat kita terpuruk. Kerjalah jeung sajabana. Tah, lamun yang anu kitu di dunia moal aya, Pak. Kecuali ngan saukur kolot. Kolot kan jadi anak-anakna. Kolot kan jadi anak rek anakna keur bager, rek keur bengal, keur nanyung, keur terpuruk, orang tua selalu ada menemani anak tersebut. Nu sejenna moal aya, Pak. Kadang suami istri juga ada ya satu-satu. Hiji-hijian mah aya lah. Tapi kan kebanyakan di saat suami maaf mata kaya istilah naon Pak? Pelakor geuning. Atawa lain ngan lain ukur pelakor hungkul ya perempuan hungkul kadang lalakina nu gatel dia tang. Oh, kadang-kadang Pak misalkan suami istri wah disebutna sahabat sejati leuwih teu sejati. Naon sababna? Pandatna ge geus apal tuh. Tapi lihat banyak tidak saat suami sedang mengalami keterpurukan si istrinya nyeleweng ka batur punten. Aya teh nu kitu. Loba, Pak. Nah, jadi sebenarnya lamun di dunia nu kitu jarang Pak, kecuali tadi teh orang tua kan jadi anak, nah rek kumaha wae bentukna anakna secara dohir misalkan geugeuh we kolot ka budak disebutna ke kasep geulis. Paling punya pan kolotna kan jadi budak. Nah, lamun urang yang anu kitu moal aya Pak. Kecuali tadi orang tua. Nah, ma sohibaka illa man sohibaka wa huwa bi'aibika alimun. Tidak ada teman sejatimu kecuali seseorang yang menemanimu adalah orang yang tahu tentang aibmu. Jadi jelema nu apal gorengna urang, dat nu apal gorengna urang, bobrokna urang, lacutna urang teh nyaeta dat Allah mah Pak. Urang nalika tuh keur getol ibadah bisa nyapek teu. Bisa urang bisa gayem kene. Urang keur maksiat Pak bisa nyapek teu. Mun aya nyapek teh paneh teh takdir Allah. Ngagayem nyapek teh. Coba lamun Gusti teu setia menemani urang. Pan beureun Pak, urang bisa nyapek ngagayem teh eta teh aya takdir Gusti, aya iradah Gusti, aya kudrat Gusti. Geuning Gusti mah henteu sabab tadi dina bismillahirrahmanirrahim aya Rahman aya Rahim. Gusti mah rek urang keur getol ibadah. Rek urang nalika keur maksiat. Gusti
marengan ka urang tetap setia. Buktina urang, nah dikata itu contoh kecilnya saja, contoh kecilnya saat kita lagi ibadah, alhamdulillah bisa ngagayem, bisa makan dengan enak. Ketika misalkan kita ke doraka, bisa ngagayem kan, tetap setia Gusti mah. Ngan beda tadi meureun, ari ngagayem ulang ke taat mah, gayem manana eta teh rahmat ti Gusti, pamere ti Gusti, waridah ti Gusti. Tapi lamun urang nggak bisa keneh ngagayem, bisa keneh nyapek urang dina kayaan doraka ka Gusti, eta mah istidraj pamerekna. Tapi tetap di situ ada kudroh Gusti. Dalam artian cuma Allah lah teman sejati kita. Kenapa? Karena Allah itu selalu ada bagaimanapun keadaan kita. Rek urang keur kumaha, Allah mah pasti marengan. Naon sababna? Sababun gerakna awakna urang teh, usik malikna urang teh, eta teh aya kudroh Allah Subhanahu wa taala. Walaisa dalika illa maulakal karim. Dan tidak ada sahabat yang tetap mau menemani kita padahal orang teh butut, padahal orang teh goreng, kecuali Gusti Allah. Khairu man tashabu man yatlubuka la li syai'in ya'udu minka ilaihi. Sebaik-baik yang menemanimu adalah orang yang tidak mengharapkan imbalan apapun darimu. Apabila kita berteman dengan orang lain, sulit sekali menemukan yang benar-benar tulus. Mereka memberi karena ingin menerima, memperhatikan karena ingin diperhatikan. Hanya Allah yang benar-benar menyayangi kita, karena Dialah yang selalu menyertai kita tanpa menuntut apa-apa. Diperintahkan ibadah bukan untuk Allah, tapi untuk kebaikan kita sendiri. Kalau begitu, kita jangan berteman dengan orang lain, bukan. Tapi hati kita jangan bergantung kepada teman dan melupakan Allah. Li khairu man tasabu mayat lubuka la li syai'in ya'udu minka ilaihi. Sebaik-baiknya sahabat adalah yang memintamu bukan untuk sesuatu yang akan kembali kepadanya. Allah misalkan marentah kau urang pancek dina hikmah juz 2 bahwa Allah teh geus nyiptakeun dua tempat nyaeta surga jeung neraka. Surga pikeun jelema taat, neraka pikeun jelema maksiat. Berarti surga itu ibaratnya apa? Pemberitahuan yang membahagiakan. Ibarat presiden ya Pak. Tuh ngumumkeun rek ngabagikeun sembako. Pan ngaburudul masyarakat. Tuguluna kitu urang teh tuh. Kusabab Allah teh geus nyiptakeun surga, berarti urang teh kuduna mah murudul hideng menuju surga. Ngeun urang teu hideng kos tadi. Maka Allah kamari nyiptakeun ibadah. Aya ibadah, yang penting ibadah we. Ternyata geus aya ibadah untuk mencapai surga teh nyata ku cara ibadah. Dibere berbagai macam ibadah teu daek keneh. Supaya daek maka ibadah aya ibadah wajib untuk mengikat manusia supaya jelema teh daek ibadah. Nu tujuan ibadah teh supaya menangkeun surga. Ari heula we. Jadi ibadah teh hayang surgana Allah. Kira-kira tuh tadi Allah nyiptakeun surga. Jang saha? Jang urang atau jang Allah? Jang urang. Terus kusabab jelema teu hideng ini sorangan menuju surga, maka Allah nyiptakeun ibadah. Jadi tujuan ibadah teh jang Allah atau jang urang? Jang urang sebagai tiket supaya urang bisa asup surga. Teu hideng geuning. Maka aya ibadah wajib. Tuh Allah ngawajibkeun salat 5 waktu teh jang Allah
atau jang urang? Jang urang supaya urang menang surgana Allah. Maka cek di dia Pak, khairu man tasabu mayat lubu lalisain yaudu minka. Jadi sebaik-baiknya sahabat, sebaik-baiknya teman sejati adalah orang yang menyuruh kita mengerjakan sesuatu, tapi manfaat dari pekerjaan tersebut bukan untuk sahabat kita, tapi untuk kita yang disuruh. Terarti lo batai. Contohan, pan ari jelema mah kieu we aya gordun ahor, Pak. Nalika urang nulungan babaturan teh, misalkeun urang boga babaturan keur kasusahan. Urang sok rajin daek nulungan. Tujuanna naon? Pasti tujuanna di mana-mana urang kasusahan sugan we si eta ge apal balas budi. Sehingga nalika urang kasusahan di bantuan kitu ban urang. Ai Allah mah teu kitu, Pak. Nyiptakeun surga. Terus kusabab jelema teh teu hideung maka digiring jelema ka surgana Allah teh ku ayana kawajiban. Eta kawajiban ibadah. Salat 5 waktu contohna lain jang Gusti. Da jang urang. Allah nyiptakeun surga lain jang Gusti. Tapi jang urang. Maka di dieu khairu man tasuman yatlubuka lalisain yaudu minka. Jelema atau sahabat numpang alus-alusan nyaeta jelema nu teu menta sesuatu, tidak ada gordun ahor. Jadi bukan untuk kepentingan dirinya, tapi untuk kepentingan sahabat. Nah, nu kitu teh ngan ukur aya hiji nyata Gusti Allah. Kalau di dunia masa satu Pak, ya tadi teh kolot inung bapak. Kolot inung bapak mah ka urang teh tanpa pamrih barang bere teh. Allah ge kitu, Pak. Mata dina hadis, dina tawil hadis aya ibadah-ibadah nu bisa orang salamet di mana-mana beriringan, seperti sholat jeung zakat. Jelema mah bisa salamet getol sholat hungkul teu ngalaksanakeun zakat. Maka di mana-mana aya ayat kalimah sholat pasti aya zakat. Aqimus sholat wa atuz zakat. Pasti. Mana deui? Seperti urang nanti berkhidmah atau misalkan ibadah ka Gusti Allah jeung khidmahna urang kanu jadi kolot. Urang moal menang ridho Allah, Pak. Getol ibadah farduna sunatna jeung sajabana haramna geus puguh dijauhan, makruhna oge, tapi urang goreng kanu jadi kolot. Di duanana kudu dipigawe ku urang. Jadi seurang ibadah-ibadah anu kudu komplit teu bisa hiji getol salat tara zakat silakan. Alus ka Gusti goreng ka kolot silakan. Mangga lajeng. Lau asyraqa laka nurul yakini la ra'aital akhirata aqraba ilaika min antarhala ilaiha. Wala ra'aita mahasina dunya qad zaharat kispatul fana'i alaiha. Seandainya cahaya keyakinan menerangimu, niscaya engkau dapat melihat akhirat itu lebih dekat padamu ketimbang engkau berjalan menujunya. Dan engkau pun melihat keindahan dunia telah ditutupi gerhana kepanaan yang suram. Akhirat bukan nanti, sekarang, bahkan dari dulu juga akhirat sudah ada. Waktu Nabi Muhammad Isra, beliau diperlihatkan tentang keadaan akhirat. Kalau kalbu kita sudah diliputi cahaya iman, percaya dan yakin akan akhirat, akan merasakan akhirat itu dekat. Maka orang yang beriman akan selalu menimbang segala perbuatannya, diperhitungkan baik buruknya untuk akhirat, bukan sebatas memuaskan nafsu. Lau asraqa laka nurul yaqini la ra'aital akhirata aqraba ilaik. Seandainya cahaya keyakinan menerangimu, niscaya engkau dapat melihat akhirat lebih dekat
min antar hala ilaiha, daripada jarak yang akan kau tempuh terhadap akhirat tersebut. Wala ra'aita mahasinad dunya qad dhaharat kisfatul fana alaiha, dan niscaya kau akan melihat keindahan dunia tertutupi tabir kemusnahan. Dina aya nurul yakin, aya yakin. Pandarajat kayakinan teh ayati tilu, aya ilmul yakin, aya ainul yakin, aya hakul yakin. Pamilah kadinya. Pangarsawa sering mencontohkan antara ilmul yakin, ainul yakin jeung hakul yakin itu dengan makanan. Contoh, misalkan saat ada seorang ditanya, kamu tahu tidak wajib? Oh, saya tahu. Apa wajib teh? Wajib itu apa? Wajib itu adalah apa? Makanan yang terbuat dari beras ketan, pakai gula, pakai kelapa. Orang tersebut, kamu punya tidak wajib? Terboga. Berarti orang tersebut baru mencapai ilmul yakin. Kadar ngan saukurnya ho boga henteu komo deui ngasaan encan. Urang ke akhirat Pak, yakin teu bahwa salah satu dina tauhid mah pan ada 4 alam teh ya, alam ruh, alam rahim, alam dunia, alam akhirat. Yakin teu urang bahwa ieu dunia teh bakal hancur, bakal ngalami kiamat. Yakin teu? Yakin. Yakina kira-kira ngan ukur tepi ka nyaho hungkul ilmu yakin, atawa tepi ka ainul yakin, atawa tepi ka hakul yakin. Kira-kira ilmu ya non sababna kieu Pak, pikeun ngabuktikeun anak uji Bapak. Bener teu lamun Bapak geus ainul yakin, bener teu lamun Bapak geus hakul yakin. Di akhirat teh pan meureun jelema teh intina dibagi dua. Ieu urang teh boga kayakinan bahwa aya poe akhirat, aya alam akhirat. Sedengkeun alam akhirat teh nyata alam pembalasan. Apal urang eta? Apa? Yakin. Jadi nyaho bahwa engke teh bakal aya alam akhirat. Engke di akhirat dibagi jelema teh aya nu calon surga, aya calon neraka. Apa? Akhirnya teruskeun. Naha kayakinan urang teh geus tepi kana ainal yakin can. Buktikeun ayeuna, uji. Tadi teh di akhirat teh nyiptakeun surga neraka. Surga tempat jelema taat. Neraka tempat jelema maksiat. Urang hayang asup ka surga, hayang asup ka neraka. Hayang asup ka surga, sedengkeun syarat asup ka surga teh kudu taat. Kira-kira ayeuna urang di dunia loba taat, loba maksiat. Berarti urang teh ongko apal, ongko nyaho, ongko ilmu yakin bahwa di akhirat teh aya 2 tempat, surga neraka. Urang oge apal, urang teh hayang ka surga. Sedengkeun salah siji syarat sa surga teh nyata urang kudu taat ka Gusti Allah. Sedengkeun urang loba maksiat. Berarti geus ainul yakin can urang. Encan. Non sababna da lamun ainul yakin mah eureunnan ku urang maksiat. Tapi orang mau stagnan didinya Pak, pan urang lain berarti takholli pan intina tasawuf kan ayat takholli tahalli tajal. Takholli teh lain berarti urang suwung
bersih tina dosa lain, tapi model pantar urang mah mengurangi kadar dosana, mengurangi intensitas dosana. Tong loba teuing dosana. Oh, model tadi teh jelema apal wajib, apal kieu. Boga teu? Henteu. Ngan saukur apal hungkul. Beda deui jeung ke nu ainul yakin. Apal wajib, apal. Boga teu? Aya yeuna pesak. Boga buktina ainul yakin itu. Di lain saukur beja, ngan saukur tapi main ge boga ningali. Aya deui hakul yakin. Apal wajib, apal. Boga teu? Lain boga deui geus beak 10 mah. Tuh, eta mah berarti ainul yakin. Talamun jelema geus dibere ku Gusti Allah nurul yakin, cahaya kayakinan, sedengkeun tadi teh akhirat teh perkara anu pasti kaalaman ku urang. Bukan isapan jempol, lain dongeng dongeng. Anu saeutik Pak. Jelema ayeuna engko aku Islam tapi teu percaya aya surga neraka. Naon sababna? Main hakikat teuing kita. Jindik teh anu kudu disebutna. Ngaku makrifat tapi ibadah syariat teu dilaksanakeun. Lau asroqalaka nurul yakini, lamun urang kalbu urang dicaangan ku cahaya kayakinan. Bari yakina lain ngan ukur ilmu yakinnya hongkul, tapi ainul yakin keur menjalani, maka laroaital akhirata akroba ilaika min antar hala ilaihi, maka urang engkau dapat melihat akhirat lebih dekat daripada jaraknya yang akan kau tempuh. Maka urang pasti lebih dekat jarakna tibatan perjalanan urang nu bakal ditempuh ku urang menuju akhir. Iyalah lamun ieu tadi teh kamari geuning long distance relationship, long distance hubungan jarak geus lila teu papangi. Tapi tadi geus video call bahwa hari Rabu malam Kamis itu sudah ada di rumah. Jadi malam Kamis teh geus aya di imah. Sok sanajan rumahna misalkan di Jakarta, jauh teh ke Jakarta, gampang tadi. Kusabab geus boga kayakinan da ngaji teh beresna isukan, terus asar teh manakib, pentingna penutupan, berarti ke Kamis teh geus aya di imah. Tuh, maka jarak anu jauh ti Sukabumi ka Jampang, ti Sukabumi ka Jakarta, ka Jampangna jauh mah henteu ngeun goreng jalanna. Teu karasa Pak, teu katingali. Naon sababna? Sabab urang geus yakin, geus dibere cahaya keyakinan urang bakal papanggih jeung jelema anu dipika cinta ku urang. Jadi engke jarakna urang ka akhirat, nu di akhirat teh aya mahbub, nu dipika cinta ku urang nyaeta Gusti Allah, surgana Allah. Padahal proses urang di alam dunia ka akhirat teh kan lila Pak. Urang maut, engke maut menang nikmat kubur, menang siksa kubur, can geledug kiamat mah keukeup urang aya di alam kubur kene. Kayak geledug kiamat, yaumul ba'as, engke digiring, terus timbang amal, sirot, lila teh kira-kira prosesna. Lila Pak. Kumaha lamun urang model loba dosa mah geus lila we dihisabna ge. Tapi lamun urang boga keyakinan bahwa akhirat teh geus pasti aya, geus pasti datang, maka jarak waktu nu ditempuh anu lila
pikeun akhirat teh diabaikan. Naon sababna? Sarabab urang geus yakin bahwa akhirat teh bakal bakal urang teh bakal ngalaman alam akhirat. Tuh di akhirat ngeun saukur aya bahagia cilaka, aya surga, aya neraka. Walau aita mahasinad dunya qad dhaharat kisbatul bana. Jeung ku sabab bahwa akhirat teh bakal aya ke jelema dibagi dua, sedengkeun di akhirat mah engke naon abadal abidin sali lakna, sedengkeun dunia mah aya tungtungna. Di mana-mana urang geus muru akhirat, ningali na akhirat, nu akhirat mah salilana urang, maka dunia urang goreng na dunia, ruksak na dunia, pana na dunia teh bakal katingali. Nu efekna tuh naon? Urang jadi mentingkeun akhirat tibatan dunia. Tah lamun urang masih keneh ya di dunia mentingkeun keneh pagawean dunia, ay ijtihadu kapi madu minalak wa taksiru kapi matu libaminka, berarti urang teh can menang nurul yakin, cahaya keyakinan di Gusti Allah. Ma hajabaka anillahi wujudu maujudin ma'ahu, walakin hajabaka anhu tawahumu maujudin ma'ahu. Keberadaan benda atau makhluk tidak dapat menghalangimu dari Allah. Yang membuatmu terhalang darinya adalah dugaanmu bahwa ada yang lain bersamanya. Tidak ada yang dapat menghalangi kita dari Allah, tapi yang menghalangi kita adalah dugaan kita adanya sesuatu bersamanya sehingga ia menghalangi Allah. Pada pembahasan hikmah-hikmah sebelumnya sering kita ungkapkan tentang al-muhitnya Allah. Depan belakang, kanan kiri, atas bawah, luar dalam diliputi oleh Allah. Dengan begitu tidak ada yang menghalangi kita dari Allah. Jadi di dalam Asmaul Husna ada Asma al-Muhit. Tuh, jadinya ingat asma Allah, sifat Allah, af'al Allah mah selaras. Di lain ukur ngaran hungkur kos jelema, tapi asmana kitu sifatna ge pasti. Begitupun dengan af'alnya. Al-Muhit itu kan maha meliputi, maha mencakup. Di saat kita nanya misalkan lamun nanya ka lauk ai cai belah manaeun maneh, maka ikan akan menjawab arep tukang katuhu kenca luhur hanap luar jero cai kabeh. Ceuk lauk nu aya dina jero cai. Kumaha lamun ceuk lauk nu aya dina penggorengan? Lauk. Oh, ari minyak aya di mana? Mun ceuk lauk teh arep tukang katuhu kenca luhur hanap luar jero kabeh ge minyak panas. Itu al-muhit, sifat Allah. Maka di dia tuh ma hajabaka anillahi wujudun maujudin. Wujud makhluk tidak akan dapat menghalangi dat Allah. Ma hajaba moal ngahalangan ka anjeun anillahi ti Gusti Allah. Naon wujudu maujudin ayana nu diayakeun. Tegas nama aya nama makhluk. Maha jeung Allah. Naon sababna? Idla sai'a mahu, sabab eueuh hiji-hiji acan mana mau sarta Allah, lakin tatapina hajaba ngahalangan ka anjeun anhu ti Gusti Allah teh naon tawahumu maujudin ma'ahu, aya sangkah salahna, aya wahamna mangmangna dina wujudna Allah di eta makhluk. Pan meureun Pak bahwa makhluk teh
nu didamel teh pasti aya nu ngadamel. Saha nu ngadamelna, saha kholikna nyaeta Gusti Allah. Bisa moal misalkan urang nyebutkeun ieu tuh aya air mineral lamun eueuh nu nyieun air mineral bisa kitu teu? Henteu. Naon sababna? Aya cai teh ku sabab aya nu nyieun cai. Sedangkan lamun dina proses penciptaan pantos dihanap oge bahwa pertama Allah teh nyiptakeun nur Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anu eta nur Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam teh didamel tina nur jamatillah. Saparantos Allah nyiptakeun nur Kangjeng Nabi Muhammad, maka Allah nyiptakeun sakabeh makhluk. Jadi bisa teu urang nyebutkeun ayana makhluk, aya makhluk tapi eueuh kholik. Aya moal da ayana makhluk teh aya nu didamel teh ku sabab aya nu ngadamel. Sedengkeun kholik nu ngadamel sakabeh makhluk nu aya di alam dunia teh nyaeta Gusti Allah. Jadi rek kumaha urang bisa nyebutkeun Allah teh eueuh. Maka di dia mahajabaka anillahi wujudu maujudin ma'ahu idla syai'a ma'ahu. Wujud makhluk tidak dapat menghalangimu dari Allah, karena tidak ada sesuatu pun yang menyertainya. Tetapi walakin hajabaka anu tawahumu maujudin ma'ahu, tetapi yang membuatmu terhalang darinya adalah dugaanmu bahwa ada yang lain bersamanya. Dina tembus pandang dea bahwa kayak kan di kapayuna dijelaskan bahwa pikeun Allah nyiptakeun bahwa Allah teh nenduk bahwa Allah teh ngagaduan ke sifat dohir maka aya sifat maka aya batin. Pikeun Allah nunjukkeun bahwa Allah teh batin maka aya nu mungkin kahanap kini salajengna ka ditu. Jadi kusabab Allah teh pangkin ka dituna, kusabab Allah teh ngagaduhan sifat batin, ai batin teh ceuk urang manyeta teu ka tingali supaya urang ulah boga anggapan nu batin teh eueuh. Sabab batin oke aya kan intina mah ngeun teu ka tingali, maka Allah ngadohirkeun makhluk. Ulah boga anggapan bahwa Allah teh teu aya Allah teh hijab ku makhluk, da ayana makhluk teh eta teh kusabab ayana Allah. Naon sababna atuh urang teu yakin bahwa Allah teh aya? Sabab urang tawahum maujudin ma'ahu. Urang mah boga dugaan bahwa aya nu lain salian ti Gusti Allah. Lajeng laula zuhuruhu fil mukawwanati ma waqa'a 'alaiha wujudu ibsari walau zaharat sifatuhu id mahallat mukawwanatuhu. Seandainya bukan karena zahirnya Allah pada seluruh makhluk, maka mata tidak akan dapat melihat semuanya, dan apabila sifat-sifatnya itu tampak, maka lenyaplah semua ciptaannya atau makhluknya. Kalau Allah tidak zahir dalam semua makhluk, maka kita tidak akan dapat melihat semuanya. Kita bisa melihat pohon karena pada pohon tersebut ada sifat Allah az-zahir atau yang nampak. Dan pada mata kita ada sifat Allah al-basir atau yang melihat. Ketika dicabut sifat Allah yang ada pada pohon atau mata kita, maka kita tidak akan bisa melihat pohon tersebut. Dan apabila Allah menzahirkan semua sifat Allah, misalkan az-zahirnya, maka akan hancurlah alam semesta seperti yang terjadi pada Nabi Musa saat beliau meminta Allah menampakkan az-zahirnya. Laula duhuruhu fil mukawwanati ma waqa'a 'alaiha wujudu ibsarin law dhaharat sifatuhu id mahallat mukawwanatuhu. Seandainya bukan karena tampaknya dohirnya pada seluruh makhluk,
niscaya tidak ada sesuatu pun pada makhluk yang akan terlihat, dan seandainya sifat-sifatnya tampak, niscaya seluruh makhluk akan lenyap, akan hancur. Jadi urang bisa ningali kana ieu makhluk, contohna ka sakabe perkara nu aya di majlis Khadijah teh sabab pertama Allah nyiptakeun makhluk nu dingaranan basor, mata ejeung paningali. Nah, nomor kedua teu cukup ku mata wungkul. Naon sababna? Dalamun ku mata wungkul Pak, nalika ieu katingali teu? Tingali sumputkeun. Katingali teu? Henteu. Nah, ayeuna jadi Allah nyiptakeun mata supaya urang ningali makhluk. Di dia dijelaskan laula duhuru fil mukawwanati maka waqa alaya wujudul ibsar. Seandainya bukan karena tampaknya Allah, jadi lamun eueuh sifat dohirna Allah di makhluk. Contoh di dia, dina lampu, dina tihang, dina karpet, di urang. Naon sababna bisa kati ngali sabab urang. Oh, iya meja sakabeh perkara di alat-alat di dieu teh eta teh naon? Kusabab aya sifat dohirna Gusti Allah. Dalamun katingali tuh lain sifat dohirna Allah, tapi sifat batina Allah. Jadi orang bisa ningali ka makhluk teh kusabab aya sifat dohirna Allah nu nempel di eta makhluk, lain nempel nu aya di eta makhluk. Dalamun sifat dohirna Allah lepas di eta makhluk, maka moal katingali moal dohir. Sedangkan lau doharat lamun dohir naon sifatu sifatna Allah idmahallat mukawwanatuhu. Jeung lamun wae sifat-sifat Allah teh tampak dihadirkeun ku Gusti, didohirkeun ku Gusti, niscaya sakabeh makhluk bakal lenyap. Ibarat ieu Pak. Punten. Lain asbehkeun Allah jeung makhluk. Lampu. Lampu centir misalkan tuh ngajeng-jreng tepi ka opat, lamun keur poek caangna lampu teh katingali teh katingali dikatingali caangna lampu centir tadi lamun keur poek ieu mah naon teh ame asup kana otak urang laudo harot sifatuhu idmahalapan cik tadi teh pan bisi-bisi kadruk pancikan teh urang bisa ningali kana dohirna makhluk teh kusabab aya naon sifat dohirna Allah di eta makhluk, sehingga urang bisa ningali sikat ningali makhluk teh. Terus sedangkan cek dihanap lau doharot sifatuhu idmahalat mukawwanatuhu, jeung lamun dohir sifat Allah maka sakabeh alam sakabeh makhluk bakal hancur. Ibarat tadi lampu centir, lamun keur poek katingali teu cahayana eta lampu centir, katingali datang we matahari bijil cahaya panon poe katingali deui teu tah cahaya eta henteu. Naon sababna? Aya anu leuwih dohir nyaeta panon poe. Jadi itu ya dohir. Tadi ibarat lampu centir katingali ku urang. Tapi lamun Allah ngadohirkeun maka ieu teh bakal leungit, bakal hancur. Lain ibarat tadi lampu centir di mana-mana bijil panon poe. Lajengkeun. Azhara kulla syai'in li'annahu al-batinu wa tawya wujuda kulli syai'in li'annahu zahiru. Allah menzahirkan segala sesuatu karena Dia yang maha batin, dan Allah melipat wujud segala sesuatu karena Dialah yang maha zahir. Allah menzahirkan seluruh makhluk
sehingga bisa kita lihat, karena Dia maha batin. Maka zahirnya makhluk tersebut merupakan jembatan agar kita menemukan Allah yang maha batin. Contoh seperti ini. Saya bersembunyi di balik meja sehingga bapak-bapak dan ibu-ibu tidak dapat melihat saya. Kemudian saya mengangkat tangan ke atas sambil memegang peci. Maka yang tampak bagi bapak-bapak dan ibu-ibu adalah peci saya, bukan saya. Saya bertanya, apakah peci saya ada? Anda pasti mengatakan ada, karena dapat Anda lihat. Saya bertanya lagi, sayanya ada tidak? Pasti Anda menjawab ada, walaupun mata Anda tidak dapat melihat saya, karena Anda tahu yang menzahirkan peci itu adalah saya. Dengan demikian, melalui zahirnya atau tampaknya peci, Anda bisa mengetahui dan menemukan adanya saya. Maksud perkataan Syekh Ibnu Athaillah, dan Allah melipat wujud segala sesuatu karena Dialah yang maha zahir. Kalau disambungkan dengan contoh di atas, yang tampak pertamanya adalah peci. Kemudian Anda mendekati peci yang saya pegang. Setelah Anda semakin dekat dengan peci, maka Anda akan menemukan saya. Setelah itu, keberadaan peci akan Anda anggap tidak ada, karena perhatian Anda akan lebih terfokus kepada sayanya ketimbang peci saya. Ketika kita melihat makhluk, mula-mula yang terlihat adalah makhluk tersebut. Semakin kita mendekati atau mentafakuri makhluk, disertai zikir hofi dalam kolbu, maka lama-kelamaan wujud makhluk lenyap dari perhatian atau pandangan kita, karena terkalahkan oleh kuatnya dan nikmatnya pandangan mata hati atau basiroh kepada Allah. Adhara kulla syai'in li'annahul batinu. Allah ngadohirkeun sakabehna kusabab Allah teba batin, kan aya sifat Allah ad-dhahir al-batin. Cuman yang dimaksud batin di sini, ingat bahwa tidak berarti yang tidak terlihat itu tidak ada. Sedangkan Allah teh ngagaduhan sifat batin. Tah pikeun ngadohirkeun bahwa Allah teh ngagaduhan sifat batin, maka Allah nyiptakeun makhluk. Berarti contoh ku pangarsa uwa. Misalkan abdi nyumput atau ini Pak. Oh, ini misalkan diumpetkan di sini. Katingali itu. Atau misalkan tuh katingali. Atau Bapak lamun keur susumputan geuning sok keletik sok susumputan. Tujuan nyumput teh naon Pak? Supaya tekanyahoan. Lamun nyumputna bener makan tekanyahoan. Terus misalkan malum keur budak ongko nyumput teh geuning keur budak mah asal beungeut teh teu katempo teh. Ai bujur ka mana karep. Oh. Jadi ai beungeut disumputkeun, ari bujur henteu. Lamun kitu kanyahoan teh Pak. Kanyahoan sabab aya anu dohir. Ta Allah teh ngagaduhan sifat batin. Hartina teu katingal ku mata dohir urang. Batin itu bukan berarti tidak ada. Jadi supaya orang ulah boga anggapan, jangan sampai kita punya anggapan bahwa Allah itu tidak ada, sedangkan Allah itu ada. Sedangkan Allah ngagaduhan sifat batin. Allah teh aya, ya, tapi ngagaduhan sifat batin. Hatina teu katingali ku mata dohir. Tah pikeun urang apal kana sifat batina Allah, maka Allah nyiptakeun makhluk. Jadi Allah ngadohirkeun sifat batina Allah teh ku ngayakeun makhluk. Wa tawa wujuda kulli syai'in li annahu ad-dhahiru.
pan meureun urang teh tadi teh dicontohan geuning Umar Sawwa di dieu asalna tadi teh ningali lamun tadi jelema nyumput misalkan abi nyumput di tukangan kursi tuh nyumput di tukangan kursi dohir atau batin ngen peci tuh katingali saeutik tuh pecina nu katingali lain abdina tuh ku ayana peci nundukeun bahwa ayana abdi ku ayana makhluk nuduhkeun kana ayana Allah pikeun ngayakinkeun bahwa abdi aya tadi karak pecina hungkul ya hayang yakin ieu bahwa si Badli teh aya di deketan ku urang si eta peci teh deketan terus ditinggal bener ternyata aya si Badli tah urang dek kitu Pak kusabab Allah teh ngagaduhan sifat batin pikeun ngabentengi pemahaman urang bahwa batin teh katingali teh lain berarti dohir maka ngadohirkeun tuh peci ngadohirkeun makhluk supaya urang ulah boga anggapan nu batin teh maka nalika urang ningali makhluk tadi tungtung peci sarua jeung bapa ningali sifat nalika urang ningali makhluk teh lamun terus di deketan ku urang ditapakuran didikiran dikir hopi dikir jahar maka urang poho kana makhlukna nu katingali ku basiroh nyata ngan ukur dat Allah jadi sengaja Allah ngadohirkeun ieu makhluk teh supaya naon pikeun ngadohirkeun sifat batina Gusti Allah jadi ayana makhluk teh pikeun ngadohirkeun sifat batin sabab bisi makhluk boga anggapan nu batin teh maka didohirkeun makhlukna ku Gusti Allah lajengkeun sareng logatna sakantenan kaleresan teh di logatna logatna bener tuh aya sengaja sugan kaburu 5 deui jadi enjing eta duha tiasa 10 lah abahalaka antan duroma fil mukawwanati abaha ngawenangakeun dat Allah laka kedue sira antan duro ing yen ningali sira maing perkara fil mukawwanati ing dalam pira-pira makhluk pama adina lan orang idinan ieu dat Allah laka kedue sira anda kipaing yen tak kandeg sira ma'adawatil mukawwanati sarta pira-pira dat pira-pira makhluk kul ngucap Tuhan Muhammad unduru mada fis samawat unduru ningali sira kabeh mada ing mana perkara fis samawati kang tetep ing dalam pira-pira langit fataha mangka ambukaaken Allah laka kedue sira babal ifhami ing pintu atawa lawang kapahaman walam yakul lan orang ngucap ya dat Allah itu makulnya tekola mana walam yakulan orang ngucap ya dat Allah unduru as-samawati unduru ayo pada ningali sira kabeh as-samawati ing pira-pira langit li alla yadullu dapon yen ta nuduhakeun ya dat Allah ka ing sira ala wujudil azami ing atase anane pira-pira jarom atau makhluk benda. Ras al aqwanu sabidatun bi isbati al aqwanu utawi pira-pira makhluk iku sabitatun kang tetep bi isbati kalawan tetep dat Allah wa mamhuwatun lan lebur atau ilang bi ahadiyati datihi kalawan manunggale dat Allah annazu tay manusia iku yamdahuna pada ngalam yen nas ka ing sira lima kedua perkara ya dununa kang nyangka yen nas hu ing ieu mapi ka ing dalam sira pakun mangka ono sira
anta tegese sira iku daman kang nyacad linapsika kedue awak sira lima kedue perkara tang lamu kang weruh sira huing ieu ma minha saking ieu napes al mukminu utai wong iman iku ida mudiha tatkala den alam atau den puji si mukmin istahya mangka izin ye si mukmin minallahi saking Allah taala halai madu kuri Allah ayusna ingin taat den alam sopo alaihi ye si mukmin biwasbin kalawan sifat la yashadu kang ora nyakseni ye si mukmin hu ing ye sifat atau emma mana min nafsi saking awake ye si mukmin ajhalun nasi man tarakal yakin ma indahu lidonni ma indan nas ajhalun nasi utawi urang teh gitu mah ante bunga ku pamuji batur padahal urang apal nu apal kana diri sorangan mah urang ajhalun nasi utawi leuwih bodoh-bodone manusia iku man uwong taroka ninggal yes iman yakin nama ing kayakinane perkara indahu kang tetep ing dalem sandinge ieu iman mana lidon nima karena nyangkane perkara indan nasi kang tetep ing dalem sandinge manusia meninggalkan keyakinan sendiri demi keyakinan orang lain. Ida atlaq jadi apa jadi yakin 10. Ida atlaqatana alaiha ida atlaqat tatkala ngamutlakaken yadat Allah asana ing bang alam alaika ing atase sira walastalan ora nono sira iku bi ahlin tetep kalawan ahli ne ieu sana fasni mangka ngalem sira alaihi bi alaihi ing atase ieu sisana mana bima kalawan perkara huwa utawi gitu alai pasni mangka ngalam sira alaihi ngatase dat Allah bima kalawan perkara huwa utawi ieu dat Allah iku ahluhu ahline ieu ma abahalaka antanzuro ma fil mukawwanati wa ma udina laka antakifa ma zawatil mukawwanati qul unzuru ma za fis samawati fatahalaka babal ifhami walam yakul unzuru samawati li'alla yadulluka ala wujudil ajrami. Allah menjadikanmu dapat melihat apa saja yang ada di alam semesta, namun Dia tidak mengizinkanmu untuk berhenti hanya pada melihat benda-benda alam itu. Allah berfirman, katakanlah, lihatlah apa yang ada di langit. Quran surat Yunus ayat 101. Dia membukakan pintu pengertian bagimu, dan Dia tidak mengatakan, lihatlah langit itu, supaya tidak menunjukkanmu pada adanya benda-benda semata. Silakan lihat semua makhluk, nikmati manfaat dan keindahannya, tapi awas jangan macet cuma di makhluk. Kita dikatakan macet di makhluk kalau melihat makhluk itu ya hanya bentuknya saja, tidak dapat menjadikannya gerbang menuju Allah. Telah sering saya contohkan saat mata melihat mobil, misalkan tapakuri, mobil terbuat dari besi, besi berasal dari biji besi berasal dari dalam tanah dari Nur Muhammad dari Nur Jamalillah. Dengan begitu mata melihat mobil, mata hati tembus kepada Allah. Masih menjelaskan tentang tembus pandang. Mata dohir ningali makhluk, mata batin tembus ka Gusti Allah. Abaha membolehkan Allah laka kamane kepadamu, kepada kita antandoro agar kita melihat mafil mukawwanati apa-apa saja yang ada pada makhluk. Malah lain ngan ukur ditingali wungkul Pak, bisirek dimiliki hegae ti Gusti teh. Tong ditingali panjaman apaan begini. Kalau dulu mah Pak keindahan alam yang cuma kalau misalkan alam. Dulu mah keindahan alam pulau ngan saukur bisa ditingali hungkul. Ayeuna bisa dibeli. Tak jelema beunghar mah loba nu meuli pulau.
Wa ma adina laka antakima ma'adawatil mukawwanati. Tapi sok sanajan urang dimenangkeun dibolehkan melihat makhluk ciptaan-ciptaan Allah yang begitu indah, yang begitu menakjubkan. Tapi wa ma adina laka antakipa ma'adawatil mukawwanati. Tapi jangan sampai kita itu macet stagnan cuma sampai ningali kana indahna makhluk. Ulangan ukur tepi kana takjub kana ningali indahna makhluk. Gunung meuni indah menjulang tinggi, gunung teh nyata pakuna bumi. Masya Allah subhanallah. Tapi ka urang nyobakeun subhanallah teh berarti urang aya kata diman. Ingat tadina lain ngan ukur ningali gunungna Pak, tapi gunung nage nges indah, nges hebat, komo deui anu nyiptakeun so ningali awewe panu geulis geus perembeun dadang tingali ti gigir la lengit ti hareup majieub tuh, oh ti tukang lenyang pan gitu. Ulah tapi ka kitu hungkul Pak, ulah kagumna tapi ka makhluk teh hungkul. Kudu tembuskeun ka Gusti Allah. Eta aya awe anu geulis kawanti-wanti endahna ka bina-bina teh kan ciptaan saha? Ciptaan Allah. Maka teruskeun ka Allah. Jadi apapun muarana ka Gusti Allah. Allah ngahegaikeun ka urang ningali nu indah-indah, ningali nu alus-alus, hegae. Malah cek kita urang tadi dengan ukur ditingali Pak, dipika milik oge hegae. Anda memilikinya pun boleh, tapi jangan melupakan yang menciptakannya, saha? Gusti Allah. Qul mangka ngandika ucapkeun ku maneh Muhammad dawan Allah, unduru mada fis samawat. Lihatlah apa-apa yang ada di langit, keendahan langit jeung sajabahna. Tapi ulangan ukur cukup tapi kan ningali endahna langit, teruskeun bahwa langit nu endah kusabab aya bintang di dinya, aya katingali bulana, aya mataharina. Kudu teruskeun ka mana? Ulah antakipa ulangan ukur eureun di indahna langit di barang balangit, tapi kudu diteruskeun ditembuskeun ka Gusti. Fatahalaka babal ifhami, fataha maka bakal mukakeun Gusti Allah laka ka anjeun babal ifhami kana lawang pemahaman. Pan qaedahna kullu sayin babun ilallah. Sakabeh perkara kudu dijadikeun lawang gerbang menuju Allah Subhanahu wa taala. Walam yakul undurus samawat. Jeung Allah teu ngandika undurus samawat tadi unduru mada fis samawat. Mun sababna li alla yadulluka, dan tidak mana li alla yadulluka ala wujudul ajrami. Sabab nu dimaksud Allah mah lain ngan ukur kaindahan nu aya di langit, benda-benda langit lain, tapi kudu ditembuskeun kana dat nu nyiptakeun kana benda-benda nu aya di langit. Dicek Gusti hek tigali makhluk kumaneh ngeun ulangan ukur dina berdecak kagum dina makhluk. Ningali mobil, aduh itu mobil ditingali di luar nage bujur nage meni montok nih mobil pan nurusak mobil mah gitu Pak. Jadi sarwakeun jeung jelema mobil ditumpahkan nage meni, aduh wonten nikmat hipu. Ulah tebi ka dinya Pak. Urang terkagum-kagum teh takjub teh jangan cuma sampai di situ, hanya sekedar mengagumi makhluk, hanya sekedar takjub kepada makhluk ciptaan Gusti Allah, tapi kudu diteruskeun eta teh naon aya kudrohna
Allah Subhanahu wa taala. Kullu syai'in babun ilau. Ilmu tabakuran Bu. Pak, tuh tingali ieu teh eusina naon? Cai. Bisa teh urang nyeun cai? Bisa teh henteu, Pak. Oh, nu nyeun cai mah langsung. Cai ayana di mana? Dina jerotana. Cek di luhur, cek babat di langit. Panti luhur di langit oke diserap ku bumi. Semban di bumi aya dina taneuh. Oh, aya taneuh, asalna tina naon? Tina nur Kangjeng Nabi Muhammad. Nur Kangjeng Nabi Muhammad di mana? Nur Jamali. Jadi ningali cai teh kudu tembus pandang ka Gusti Allah. La ilaha moal aya cai lamun eueuh Gusti nu nyiptakeun kana cai. Salajengna al-aqwanu sabitatun bi isbatihi wa mamhuwatun bi ahadiyati zatihi. Seluruh makhluk ada karena ketetapan Allah dan semuanya melebur dengan ketunggalan zatnya. Di antara makhluk contohnya adalah manusia. Tubuh kita ini adalah kumpulan atom-atom yang disatukan oleh kudrat Allah. Yang namanya manusia itu hancur itu atom-atomnya dipisahkan oleh Allah. Ketika hari kebangkitan atau yaumul ba'ats, atom-atomnya Allah panggil semua disatukan lagi. Al-aqwanu sabidatun bi'itbatihi. Seluruh makhluk tetap karena ketetapannya. Jadi ayana makhluk teh kusabab aya ketetapan Allah Subhanahu wa taala. Wa mamhuwatun bi ahadiyati datihi. Jeung bakal hancur bakal lebur ieu makhluk teh kusabab manunggalna dat Allah Subhanahu wa taala. Pan geuning dina kimia bahwa bagian terkecil dari benda teh disebutna atom. Ke atom dihijikeun jadi bentuk aya nu bentukna seperti jempol, ke jempol dihijikeun jadi leungeun dihijikeun itu cina atom. Dihijikeun jadi di selama apa? Moal aya nu gede lamun eueuh nu leutik kitu lah. Moal aya diri urang lamun cara kimia iya, secara saintifik. Moal aya diri urang lamun eueuh atom-atom penyusun diri urang. Al-aqwanu sabitatun bi isbati. Ayana ieu alam teh ayana sakabeh makhluk teh kusabab ayana Gusti Allah. Seluruh makhluk tetap karena ada ketetapannya. Salajengna wa mamhuwatun bi ahadiyati datihi. Jeung sakabeh makhluk ieu teh bakal lebur, urang teh kan bakal hancur kusabab manunggalna Gusti Allah, manunggalna dat Allah. Maka di dia itu dicontohkan ku sahabat, di antara makhluk contohnya adalah manusia. Ya, tubuh kita adalah kumpulan atom dihijikeun tuh dengan kudrat Allah Subhanahu wa taala. Maka jadilah urang disebut manusia. Engke nalika kiamat urang hancur deui teu? Hancur lebur dikubur. Tapi engke aya yaumul ba'ats dihijikeun deui atom-atom urang. Ajengkeun An-nasu yamdahunaka lima yazunnunahu fika fakun anta zaman linapsika lima ta'lamuhu minha. Orang-orang memujimu karena apa yang mereka sangka ada pada dirimu, maka celaklah dirimu karena apa yang engkau ketahui ada pada dirimu. Orang lain hanya melihat dari diri kita apa-apa yang nampak saja. Mereka memuji kita rajin saum, padahal kita sedang saum qada misalkan. Atau kita lebih tahu bahwa saum kita hanya pindah makan saja. Kita yang tahu bahwa saat saum kita masih suka mengumbar nafsu, sering lihat aurat perempuan, walaupun cuma di TV. Masih terselip ujub, ria, takabur dengan saum tersebut. Maka ketika ada orang memuji Anda karena Anda rajin saum, celaklah diri Anda oleh Anda sendiri dengan kekurangan-kekurangan yang Anda ketahui. Katakanlah dalam diri Anda,
Cuma saum pindah makan doang. Masih suka ujub dan celaan-celaan semisalnya. Ini bukan karena kita tidak bersyukur atas nikmat Allah mentakdirkan kita berbuat baik, tapi agar tidak muncul sombong dalam diri, agar kita tidak merasa cukup dengan saum Senin Kamis saja. An-nasu yamdahuna lima yadununnahu fika fakun anta daman li nafsik lima ta'lamuhu minha. Yang tahu akan diri kita cuma kita dan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jelema maka urangan ukur ningali dohirna urang. Cuma sampai situ, Pak. Batin kita itu tidak ada yang tahu selain kita dan Allah Subhanahu wa ta'ala. Untuk membuktikan, untuk meyakinkan bahwa yang tahu batin kita itu cuma kita dan Allah, ada salah satu hadis qudsi. Ketika Allah menghisab manusia, maka Allah memanggil malaikat hisab dan manusia tersebut. Gusti Allah ke malaikat, coba malaikat bawa si anu bin anu orang anu ka dieu. Allah teh. Malaikat bawa. Sok ayeuna hitung. Kumaneh malaikat temongkeun kata jelema mana hadena, mana gorengna, mana taatna, mana maksiatna. Canggih babaheula. Di sebenarnya canggih ayeuna, canggihna ayeuna teh nurutan ke canggihna di akhirat. Ulama-ulama terdahulu itu lebih tahu. Pan geuning tuh dina kitab Doqiqul Ahbar, catatan amal kita itu disimpannya di mana? Di sini, di bawah punuk kita, berbentuk chip letik. Amun baheula mengaji napa? Sekitar tahun 80 itu ke hati ku otak. Pail kurang misal ke 60 tahun, aya dina chip letik nu disimpan di dieu. Lamun ngajina ayeuna mah Pak ka harti. Atuh payo coba memori gini, memori nu leutik ieu ge aya nu satebe sabaraha ribu macam payo bisa diasupkeun ka dinya. Jadi engke di akhirat leuwih canggih, Pak. Mun ayeuna dina Iron Man, dina film Iron Man, ningali langsung layar, langsung dikitu-kitu, engke leuwih canggih di akhirat. Maka tadi Allah teh manggil malaikat hisab jeung eta jelema ceuk Allah. Malaikat sok ayeuna dohirkeun, hitung amal hadena jeung amal gorengna si eta hamba. Cek malaikat mah Gusti tinggal cokot berebet aya jelas jadinya pagawean alusna ieu pagawean gorengna ieu. Cek Gusti ka si eta hamba tingali tah bisi aya pagawean hade maneh nu teu katuliskeun sok ayeuna jeung bisi aya maneh teh teu ngalakukeun kagorengan tapi aya catatanana sok tingali cek Gusti ka eta hamba tingali ka eta hamba teu aya Gusti ieu sadayana ge kahadean abdi leres abdi kantos midamel ieu oge sadayana dosa abdi leres abdi kantos midamel ieu mal dolim moal aya salah hitung pengadilan Allah moal aya salah hitung cek Gusti Allah ke malaikat sok hitung ayeuna kalkulasikeun alus gorengna alus hadena kalkulasikeun ku malaikat ternyata alus gorengna kumaha lamun alus goreng berarti bagianna surga atau neraka neraka maka Allah maha bijaksana maha adil itu langsung digebruskeun kana neraka tanya deui ka malaikat coba malaikat inget-inget loh untuk urang inget-inget kumaha bisi aya amal hadena ieu jelema nu teu katuliskeun teu aya Gusti sadaya kaseratkeun pan tadi ge Gusti ngadangu saya tampi ngangkeun kana sadayana cek Gusti maneh mah teu apal malaikat naon si eta jelema teh ngadawangkeun dikir khofi berarti nuduhkeun bahwa dikir khofi mah malaikat oge teu apaleun pagawean kalbu urangan ukur Gusti Allah Subhanahu wa taala. Jadi dina hikmah ieu urang ulah sombong
ulah nepak dada nalika urang dipuji dihormat ku batur. Da batur mangan ukur apal dohirna urang. Beuteung ibadah urang teh dina hatena riya, ujub, sum'ah, takabur. Nah, nalika urang dipuji kitu ulah jadi bekah irung. Naon sababna? Sabab batur mangahormat urang teh ku sabab ningali dohirna urang. Sedangkan urang pribadi apal kana diri urang. Ieu ibadah teh karena naon? Maka nalika urang dipuji ku batur nuhunkeun mah nuhunkeun ngeun ulah jadi bekah irung. Tapi balikeun kana diri urang. Da urang mah ibadah teh karena karena berarti eta teh goreng. Ai batur mah muji ka urang teh ngeun saukur don kusabab ningali dohir. Ari urang mah apal kana gorengna diri pribadi. Maka dia orang anu muji ka urang karena menyangka ada suatu pada diri aya kahadean di urang. Celalah diri urang. Inakeun diri urang. Naon sababna? Batur muji teh kusabab ningali dohirna. Dalamun ningali batina macan pugu daek muji la ilaha. Aja yang dua deui lah. Al mu'minu iza mudiha istahya minallahi ta'ala ayusna alaihi biwasfin la yashhaduhu min nafsihi. Orang yang beriman ketika dipuji ia merasa malu kepada Allah karena ia dipuji dengan sifat yang tidak ia temukan dalam dirinya. Ketika kita dipuji, harus sadar bahwa pujian itu tidak sesuai dengan keadaan diri kita yang sebenarnya. Karena sesungguhnya diri kita penuh cacat. Orang lain memuji kita karena Allah menutupi cacat-cacat kita dari pandangannya. Kalau orang tahu bahwa mobil kita yang berjejer di garasi belum lunas angsurannya, tentulah mereka tidak akan memuji kekayaan kita. Kalau orang lain tahu bahwa di balik sedekah kita ada keinginan untuk pamer harta dan supaya disanjung, maka pastilah mereka tidak akan memuja kita. Al-mu'minu idza mudiha istahya binallahi ta'ala ayyusanna alaihi biwasfin la yasadu min nafsi. Seorang mukmin bila dipuji ia merasa malu terhadap Allah. Orang mukmin lain, orang iman deh, iman. Dipuji ku batur sok bunga bunga. Berarti orang disebut iman deh. Jangan sampurna iman pandinya aya alif lam, Pak. Sebutna alif lam lil istidrak. Oh, berarti jelema anu imanna sampurna, orang yang imannya sudah sempurna, maka ketika dia dipuji itu akan merasa malu. Naon sababna? Dadat anu pantes dipuji mah al mahbud mangan ukur Gusti Allah. Urang mah loba hinana, loba goreng. Nah, da ceuk dihanap oge tadi. Urang siga alus soteh ku batur sabab ditutupan aib urang ku sifat satrullah, ku sifat nutupna Allah Subhanahu wa taala. Ayusanna alai biwasfin la yasadu binafsi. Sedangkan urang apa? Kana gorengna diri urang lir ibarat jelema kieu naon atuh nyokot nu lain hakna. Pan anu ngahak kana dipuji teh saha? Gusti Allah. Naon sababna? Sabab Allah mah dibersihkeun tina sifat-sifat anu kurang. Oh, jadi anu ngahak dipuji teh Gusti Allah. Sabab Allah mah dibersihkeun tina sifat-sifat kakurangan. Terus ari makhluk urang teh tempatna poho, tempatna salah, tempatna hina, pantes dipuji. Sababna kurang mah jelema hina, can pantes dipuji, dan nu dipantes puji mah nyata Gusti Allah. Maka jelema nu imana sampurna nalika dipuji teh isin Pak. Yen urang nepak da atuh gitu Pak. Dan gitu tapi isin. Nu inti namanya tadi teh
keukeuh we urang kudu tembus pandang. Lain berarti ulah disukuran nu muji teh Pak. Syukuran pikeun ngamotivasi ngeun ulah jadi sombong, jadi nepak dada. Pan meureun urang teh kan butuh motivasi anu dohir. Kadang-kadang nalika dipuji sok jujur. Urang nalika dipuji Pak sok bunga teu. Bunga sok tambah semangat teu. Alus berarti tak urang dipuji ku batur aya alusna teu. Aya ngeun ulah macet di dinya. Tapi kudu diteruskeun babun ilal Allah hiji deui kan. Ajhalun nasi man taraka yaqina ma indahu lidzanni ma indan nasi. Sebodoh-bodoh manusia adalah orang yang meninggalkan keyakinannya sendiri karena mengikuti dugaan orang lain. Orang lain memuji kita karena mereka menduga kita baik. Sedangkan kita mencela diri kita sendiri karena yakin dengan kekurangan sendiri. Maka sebodoh-bodoh manusia adalah orang yang lebih percaya terhadap praduga dan mengesampingkan keyakinan. Pancik tadi dihanap naon sababna jelema muji ka urang, sabab jelema mah batur mah ngan saukur tepi kana mana batas don nyangka bahwa urang teh alus, sedangkan urang lain saukur don kana diri urang mah, tapi urang boga kahiyaki ai batur mah ngan saukur prasangka boa urang mah kan yakin Pak. Jadi urang mah apal kana alus gorengna urang teh. Jadi batur ngahormat ka urang kusabab batur mah ngan saukur panyangka. Sakedeunkeun urang boga keyakinan urang teh goreng atau alus. Terus urang misalkan dipuji ku batur nu padahal mujina ge kusabab nyangka, padahal dina keyakinan urang mah urang teh can pantes dipuji, malah loba hinaeun ke neng. Betapa bodoh-bodohna jelema nu ninggalkeun keyakinan sorangan demi naon prasangka batur. Jelema nalika dipuji teh Pak tong kudu jadi ngajere bebeng teu pararugu bekah irung da batur mah ngan saukur don ka urang husnudon ka urang mah da urang mah apal kana dorengna urang ieu ulah jadi sombong sabarugu. Naon sababna bari lamun kitu urang masih resep keneh dipuji ku jelema sedangkeun jelema muji nage kaurangan saukur don, sedangkeun urang boga keyakinan urang mah goreng patut, maka eta teh kalebetkeun jalmi nupang bodoh. Nah, sabab ninggalkeun keyakinan demi sebuah prasangka. Eta 145 terus patu genep ida atlak kos sabaraha sih teh? Jidelah. Ke 10 ge. Iza atlaqa sanaa alaika walasta bi ahlin fasni alaihi bima huwa lahu ahlun. Apabila Allah membiarkan suatu pujian diberikan kepadamu padahal engkau tidak layak mendapatkannya, maka pujilah Allah karena dialah yang lebih berhak atas pujian tersebut. Tadi teh ieu mah tuh ida atlaqa sana alaika di mana-mana urang aya numu ji urang dipuji ku batur padahal mujina batur teh kusabab teu apal kana gorengna urang berarti urang pantas tidak dipuji. Henteu. Tuh naon sababna pancik tadi teh ya nu pantas dipuji mah nyeta nu nutupan kana gorengna walasta biahlin atau walasna biahlin. Ongko jelema aya nu muji ka urang, tapi urang mah da apal kana gorengna urang teh teu pantes dipuji, tapi Allah terkadang sok nakdirkeun ieu aya nu muji ka urang. Kumaha lamun kitu? Fasni alaihi bima huwa ahlu. Maka balikeun pujina kadat nu pantes dipuji nyaeta Gusti Allah. Alhamdulillah. Jadi kudu dibalikeun ka Gusti Allah. Az-zuhadu idamudihu in qabidu wallahu a'lam. Mainan abdi maina terakhir. Hapunten
kangtos seueur lepatna oge bilih dina babaran dina ucapan abdi seueur anu naon atuh nu nimbulkeun naon lah praduga tak bersalah sareng saja bina si anu nyelekit atau kumaha lah agores manahna hapunten tos tangtos seueur lepatna eta mah tangtos kahilapan abdi kabodohan abdi bila anu leresna eta taufik Allah Subhanahu wa taala. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala nabiyil hashimi Muhammadin wa ala alihi wa sallim taslima. Allahumma salli ala nabiyil hashimi Muhammadin wa ala alihi wa sallim taslima. Allahumma salli ala nabiyil hashimi Muhammadin wa ala alihi wa sallim taslima.